udah diambil alih ku saya. Ekspektasi sebenarnya fokus dulu teh kan band. Ya Cuman pas baheula bebenan manggung saruak keneh gitu lamun kumaha nu dulu mah abi bisa dibilang kambing hitam mah. haji. Alas Nah, ka Bogor teh. kelah bieu teh nah jadikan horor gitunya ieu teh barudak. Da Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali Waalaikumsalam lagi warahmatullahi dengan wabarakatuh. podcast on the On the road. road. Ya, hampura ya barudak diambil alih ku saya. Ya, kumaha nonton. Pertama-tama orang bismillah heula we. Meh lancar ieu ngobrol nanya. Meh teu kaku bener teh Mang. Asli mah. Papang hideui atawa ayeuna sasalaman deui nya. Ayeuna mah diambil alih ku abi teh Siap. naon? Mangga. Atur nuhun ya Oh, tos di siap. Paketum. bantosan. Ya orang teh aya naon ieu teh? Tiba-tiba itunya dadakan Jadi wae. kan banyak eh CS lah nya. Nah, Nanyakeun mang atuh cenah podcast klub mang gitu kan bingung gitu mah nya. Ngajawab nanya meureun. nanya ngajawab sorangan matakna di bantuan ku Mang Aos mumpung Mang Aos keur nyase nya. Ya alhamdulillah lah aya waktu Sok. kedik. Duh, Mang jadi ieu teh aya nu nanyakeun ye. Kela naon nya dia teh urang muka heula HP geus. Mana ieu teh? Tong wakakanu pertanyaan we lah ieu mah. Perkenalkeun kenapa? heula we sosmed Mang naon wae gitu. Meh rada batur teh nyarahkeun Benernya gitu. Tong wakananya heula. sosmed di TikTok mah kayak klasik, da teu boga TikTok pribadi mang euy, Nya kambil kan eta alih. kayak klasik sarua nya. Ya paling Facebook mah kayak klasik meureun Moal aya IG 15-an luhur ieu na nu tungtungna. Facebook mah henteu euy, di YouTube hungkul. Terus IG IG Gimana Rohman. Aji Eta gimana mah kerjaan Rohman band-bandan euy, oh, rek dirubah teh sakumaha lebar lah. rubah tuh kan meh Oke iya lah, kudu bikin akun pribadinya yang hmm. si kayak klasik. Kayak deh Twitter bangsa Tepake Twitter itu mah. padahal make emang Shopee atuh aya tuh Shopee henteu. tit apa dia tit Teu teu marake mang kan itu lah. oh teu nah atuh boga meureun toko online naon gitu sajabana Paling melu kabaturan area mah nguruskeunana mah nya memori penuh mending langsung we ka tokonya langsung ka toko ka intina mah bengkel ka bengkel pribadi lah. di mana alamatna tah meh nyarahkeun atuh Kan keur itu mah 2017 2016 sampai kamari merenya di Jembatan Cinta karena jembatan cinta banyak yang bercinta. loba nu mojok meureun nya Nu mojok du baheulana cenah cekolotna kamari teh pedah nonnya aya kan tanah pemerintah teh sekusar geuningan nama mah digusur lah nya digusur lah cek kasar nama gitu. Tapi secara tuh non ngaranna teh teu dipaksa lah digusur oge gitu. Pindah we ka Gempol. Da karena di Gempol teh kamari ka teh Gempol teh daerah mana kayak ada batur teh nyarah Cijerah, wadah nah, Bandung Cijerah. Kulon. Pindah ke Gempol karena Alamatna, buru-buru teh mang. alamatna heula tuh Gempol RT RW kan jalan naon meh jelas batur Kan teh meh sakedeung kan teuing ayeuna ka bengkel nu anyar nu ayeuna. oh nya Di Gempol pedah naonnya ngaranna teh permasalahan jadi barang-barang nu di bengkel teh kudu pindah gitu mang. oh Kan jadi tempatna untuk nyantai lah nyari tempatnya jadi langsung ke Gempol heula ka deket rumah menang 2 bulan meureun. Ayeuna bengkel teh di Jalan Raya Cisaat Nanjung sebelum patrol lah patokan nama. Sok we nu bade ama ngopi-ngopi mah aya lah. Baut-baut mah aya. nya pasti eta mah baun mur nya oke lah mang meh nyase ieu ai asalna sewe bunglon teh kumaha mimitina yang mimitina saya dah kan barudak nu
can apal gitunya ya teh 001 Pak Ketum ya teh Hmm. sampai bunglon kade Awalna 2016 meureun. 2016 Namana teh lain Sebe Bunglon, naon tah mimiti CJC. oh baheula Baheula teh karena CJTC CJ CJC oh CJC teh naon tah Klasik artina Jembatan Cinta. anjing klasik jembatan cinta barudak Awal nama kan karena eh sebelum setahun meureun karek bade satahun ada masalah lah kan. Anak-anak teh karena lah gitulah bikin weh Sebe Bunglon karena Ari Abi pribadi mah teu hayang bikin klub sebenarnya mang jauh dari ekspektasi sebenarnya fokus dulu teh kan band. Cuman pas benan manggung teh kan ke Jawa, Kediri, Jogja, zaman-zaman itu teh CB teh itu kerame. Nyobaan lah motor CB gitu kan. Rame oge punya CB yang boga komunitas gitu. Anu deket kebenaran aya yang geus rapat ganti sebenarnya aya anu paham lah gitu perjalanan si Bunglon teh aya dua versi sih mang aya nu apal teh CJC teh masih kena Bunglon oh aya nu apa sebaliknya CJC teh pecahan di Bunglon tah ai kan baheula teh tanu ngadirikeun teh saha gitu kan baheula jeung ayeuna atawa beda atawa sarua keneh gitu lamun nu dulu mah abi bisa dibilang kami hitam mang anjing jadi cuman kumanya pada abi on time terus ka barudak karena punya toko di Srok itu kan di Cijerah teh barudak teh mampir wae gitu nah pas anu si CJC eta teh kan nu kolot-kolot teh masih ka Sebe Bunglon nah maksa bukan maksa naonnya bikin deui lah 4 orang eta teh maksa bukan maksa badami lah musyawarah bikin deui nu tadina nyepokalna wow bikin geus bikin karek sabaraha bulan sebulan teh belum ada ketua ujug-ujug pemilihan ketua jujuk abi awal teh ditunjuk ku sararea ditunjuk ku salarea pan bingung gitu kan tapi lamun emang keinginan barudak gitu kan insya Allah abi yang kemana namun abi pribadi sebenarnya berat gitu lamun untuk teu jadi ditarima da kumaha gitu nah, karek jasa berapa bulan mang no opatan eta teh tos les gitu mang jadi tos keluar lah bisa dibilang gitu berarti mang teh tip pertama berarti 001 pertama gitu. mantap euy Jadi nah ai struktur organisasi dulu teh abi ketuana Mang Ari wakil ketua humas nate berstruktur gitu nya humas nate lamun teu salahnya Mas Bam penasehat Mang Ahmad aya Adong aya Padli berarti mun berstruktur gitu mah geus boga KTA berarti geus jadi klub kan nya punya kata ADRT geus di Canak teh kata nang butut euy geus keur diperbarui ayeuna tahun ayeuna teh karena emang podcast ieu teh menyambut Anif Sebe Bunglon nu kagenep gitu mang berarti di 2016 nepikeun ka ayeuna genep tahun mang kan jadinya 2017 abi oh berarti di nu satahun eta teh meureun lika-likuna ngeri lah lika-likuna lah lain hari jadi gitunya hari jadi nama emang pas gitu mang beda bulan hungkul lah bisa dibilang pas CJC tanggal 17 Agustus pas Bunglon 17 Desember oh ayeuna berarti berarti rek ngayakeun mah jika mau makan jam dah mah 17 ayeuna tanggal sabaraha paling ngarayakeun kecil-kecilan lah liliwatan di bengkel lah biasa syukuran lah syukuran tah iya ya anu nanya ieu di batur teh di nu naon ieu teh ieu mah di nu WA nya WhatsApp
sabaraha member nu baheula jeung nu ayeuna? Dulu nepikeun ka 45 mang aya 45 orang 45 orang aya aktif. aktif. Nah ayeuna nu ayeuna nu aktifna Ayeuna teh paling nu dulu mah masih aya 8 orang. Nu dulu masih kena enak aktif geus gitu nya. pensiun berarti nya nu Dulu mah nya karena merenis nikah, nya kesibukan masing-masing. kesibukan masing-masing lah. Wajar eta mah. Ayeuna teh member teh 28 member teh. 28. Yang nu aktif nama ya setengahna lah 15 lah. Karena emang di awal ge teu ngaberatkeun member kudu kumpul lah, kudu ieu, kudu itu geus ku abi teh geus di cek kasarna mah dimodernkeun gitu mah. Utamakeun mah nu di rumah we, ya mah sekedar hobi gitu kan. Tong jadi pikiran gitu. Ah abi teh bisa kopdar gitu. Nu ngaranna motor klasik mah nu boga motor klasik resep satu mang nombong touring, Nya. sahasi mang nombong jalan-jalan gitu. Tapi kan dengan Tapi keadaan masing-masingnya. Waktu Nah, waktuna kan biasana aya waktu eueuh duit, eueuh duit aya waktu gitu kan. Jadi nya pada ngarti lah itu Iya. mah gitu. Tah mau ieu mah mun cek kasarna ka syarat hayang asup anggota teh kudu kumaha? Punya SIM, Punya SIM, geus punya eta SIM, mah kudu. punya motor lah klasik lah. Sebenarnya CB oge singkatan CB lain motor CB gitu, klasik baik da awalna oge motornya campur mang. Custom lah Custom dek backyul kerjaman street cup lah Nya, gitu. custom Itu mandang, cuman kan emang orang mikirna judulnya kan CB gitu mah. CB bunglon. Heeh. Ai batur kan teu terang eta CB teh klasik bike gitu. Tapi seiring jalan waktu barudak jadi motorna mayoritasnya jadi CB. Dengan adanya siklus teh jadinya jadi we kabawakeun gitu. Ah cenah kieu ya jadina CB cenah. Ya karena balik deui lah motor mah cuman sarana hungkul gitu mah. Yang silaturahmi yang penting orangna lah gitu nya. Orangna bisa mengerti lah. Kata Om Indro mah bukan seberapa jauh Anda menempuh, tapi seberapa lama Anda di jalan. Well. Kalah yang minum halawangnya. Ya teh da loba keneh pertanyaan ya teh. Kalem we. Aya 2 kilo deui. Wah, juga nama setengah meter lah. Ya, aya nanya deui teh. Ieu mah di IG nanya nge-DM. Kopdarna di mana, Mang? Kopdar dulu teh di awal-awal mah emang di jembatan sih, Mang. Jembatan Cinta. Di dinya sih. Cuman lamun barudak biasana sok malam minggu teh ka Dago, rolling lah. Lain pas zaman Covid lah atau PSBB nya. Pas zaman PSBB mah semua klub, semua kadang anu gojek gitu ge kan tuh bisa kemana-mana gitu. Tapi biar ayeuna mah jadi bengkel nu baru sih. Pindah lah nya kitunya. Karena can kondusif geuning Mang. Nah, touring anu paling berkesan ka mana jeung saha wae? Aya sih Mang hiji touring ieu mah anu horor heula nya, nu horor ieu mah. Ieu mah horor ieu saeutik ieu hororna saeutik sabenerna. Ka Bogor kitu Mang, acara 2000 sabaraha nya? 2018 2018 lah. Ini mah normal lah. Ya sikat ciretana ini mah normal, nya berangkat normal, pas pulang Mang lapar. Di jalan teh. Pasti salatri lah nya. Salatri 3 motor. Ayalah Paparmin, si Kumis, Jaki Kumis, tiluan Mang. Lapar, hujan ngerintik-rintik Mang. Udah ka Padang Pinu. Yang penting makan walah intina. Aya tempat warteg gitu. Awal nama henteu kumanya henteu curiga lah si warteg eta teh macem-macem mangnya. Pas masuk terus pesan weh, cuman aya teh ati hayam ati ampela
cuman aya tilu deui pas yang tilu orang, tahu tilu, tempe tilu, pas eta mah. Alhamdulillah gitu kan. manggih Awal nama gitu nya. heeh. Can sadar heula mah. Can sadar eta teh nya anu macemnya ditanya si ibuna angguk-angguk teu ngomong mah. Teu ngomong si ibu aya ningali teh ya si ibuna aya si bapana jeung budakna. Pas makan, pas calik asa aneh si background warung teh 3 tahun 80-an mang lah Real eta teh. real eta teh anu aya naon namana teh laba-laba gitu kan di luhur teh asa kieu nya awalna mah teu curigana naon mang nah, yang penting keusian lah gitu. Seubeuhnya Pas makan beres dikasih air makan terus pas karek sagegel mang ces getih muncrat mang di jero atina teh ces nalahi cen teh dinya teh geus jadi lapar mang aduh cen teh abi jeung hi Jaki mah teu makan terus apa gitu geus patoel-toel gitu nak ieu nu paparmi mah dimakan nu kata sadar nu kakononnya abi mah keluar karena keluar teh ningali situasi asa aya motor ngalewat mah asa kumahanya asa kumaha gitu beda lah gitu padahal eta karek 6:30 mang beres maghrib ieu mah lain horor saeutik atuh euy. lobanya Jadi horor ieu mah anjing. pas keluar teh kan isin mang lah Kalem naon eta. Oh, dapur batur. isin makananna teu seep gitu kan kok jadi kabeh teh dibuang we disolokan secara tidaknya metekatin si ibuna gitu ngahargaan lah gitu jadinya balik pura-pura wareg teh ya geuningan ditaroskeun sabaraha oge si ibuna teu ngajawab geneh wae teu ngajawab si bapana teu ngajawab Terus eta pas balik kumaha? can sadar mang can sadar jadi asa les we gitu mangnya asa geus we masih keneh kumahanya tau ka diceritakeun lah gitu nah pas beres di jalan nepi ka Raja Mandala meureun sebelum Raja Tapi Mandala eta dibayar heula teu? dibayar mang tapi dibayar teh paling 13.000 15.000 we gitu mentak dirinya teh eta wakal ngobrolkeun paparmin teu nyadar Jaki nya hafal da sokalna pas makan eta mang diganu asak tapi muncrat teh geuningan si eta teh pas ngobrolnya pulang we buru-buru we pas keluar asa Kelah. Anjing jadi horor ieu mah aslina euy. Ieu mah lain saeutik hororna aslina euy. Ieu pikiran traveling ya. Ieu pasti anu penasaran ieu batur. Sok batur ya teh nya ngobrol we di sebelum Raja Mandala ngobrol-ngobrol ya lah geus yang penting pulang we heula gitu tanya beres we lah gitu eta paling horor gitu Anjing barudak berarti ieu mah lain terkesan bahagia ieu mah anjing. Horor ieu mah pisan aslina. jeung kamari si Jaki kan ditu di mang diteangan eueuh eta warung cenah Di jalan mana tah? nya eta lamun ngomong jalan mah teu apa mah Raja tempatna Mandala. eta mah pas ngobrolna abi pas di Bogor Oh. pas acara Bogor gitu jadi kumanya asa kapohokeun da geuning mah pas nyadar terus papanggih deui jeung si Paparmina jeung si Jakina karek ngobrolkeun ternyata nya Nya kitu teh gitu nya cenah asa nya Paparmin meureun nya lebih tua lah umurna gitu kan ngerasa nya sih cenah jadi tahun 80-an foto mang hitam putih ya juga tahun 80-an we gitu tapi keluar tidinya apal teh eta jalan apa biasa deh jujur aya bengkel lagi gireun teh jadi aya bengkel cenah teh geus buru-buru pas kamari cenah Jaki ka bengkel deui ngobrol mang cenah ngabahas ieu deh kamari kurang ditayangan si warteg eta teh cenah aya bengkel eta mah apa da urang notif karena orang ngerasa agak janggal gitu jadi notif kayak orang pasti kali deui gitu berarti eta dinu terkesan horor eta berarti muncul kasana mantuan urang lapar meureunnya iya
Nah, nuhun gitu cuman bingung lah gitu. Iya. Nah, touring anu Euy, merinding aslinya ieu mah euy. orang mau nyaritakeun eta rada kumaha gitu. Soalnya lila ngomong pisan aneh si ibu si bapana. Orang teh nanya gitu. Tengah jawab angguk kungkul, ditanya harga mang tengah jawab atuh bingung. Geus saya dibere saeuna bere 50.000 di pulangan geus. Teu nyadar pisan lah. Jeung touring anu berkesan mah deukeut sih mang abi jeung barudak. Tah eta berarti eta mah berkesannya horor. Horor. Tah ayeuna berkesan anu bahagia ulah horor. Horornya ulahnya. Deukeut sih mang ka Ciwidey. Deukeut pisan. 2.000 sebenarnya. Keur mimiti barudak masih kena sakalola, masih kena duit bekal teh saayana bahkan Maksakeun nya. maksakeun lah. Aya nu motorna eueureman oge digas we pokona mah. Acara ka CB Hobbies mang. Family gathering 2017, 18 gitu. 18-an umurnya. Anu bikin ieu geuningan logo bukan lain logo jelema bentuk CB geuningan. Kan abi nu motorna eta ge. Eta barudak teh mang teu baruga duit bisa dibilang mah. Mang urang boga 15.000 mang bensin weh nya. ya jang nya hayu we jang bensin gitu. Sebelum eta teh sebelum aya ketua sebenarnya CB Bunglon teh masih kene karar lagi petna ge masih kene palolos. Eta mah kunikmat mang boga duit saayana belikeun gorengan bebarengan gitu. Teu mewah lah sebenarnya pribadi ayalah aya meureun 5 orang sabaraha orangnya aya 25 motor bisa sih beli nyas yang soranganeun mah gitu kan yang 2 orang 3 orang tapi kan anu banyakna anu teu bawa duit lah yang emang aya nu kerja aya nu mayoritas kan budak sekolah awalnya jadi uang jajan terbatas sebenarnya tapi rame nepikeun ka anu beak bensin nepikeun ka reman mang kurang dituturkeun di tukang geus nya reman ngomongna teh pas geus di ditu mang nah cing teh ieu lalaunan wae di tukang teh kunaon oh mang reman nah cing teh reman ti iraha tikeur itu ge ti kamari ge cenah reman motor kan eta paling berkesannya ketika heurieuna lamun cek orang Sunda karasa gitu solidna nya ku bebarenganna sebenarnya nya alus penutupan euy ku perjalanan berkesana ku horor edan anjir ieu mah euy. Kontak rada malas ka Bogor teh. Heeh, lah bieu teh nah jadikan horor kitu nya ieu teh barudak. Heeh da jeung deui barudak teh geus ararapaleun. Oh, cenah bener cenah jeung si Jaki kieu cek Pak Parmin kieu. Oh, bener cenah. Cuman da eta mah caritana anu di luar Nurul lah. Luar Nurul. Pokona mah meureun sakitu meureun mun penasaran meureun kan hororna kete ngaran si ibu si bapana atau ngaran wartegna sok we taros bilih penasaran kumaha kitu bilih teu percanten eta aya atau eueuhna kitu nya sok we bisa di sweeping ka ditu. Sweeping ka Bogor. Acara naon nya teh? Oh deui da teu di acara ge teu lama sih mang. Eta nu kahiji nu kadua mah sampai ka Bogor lah gitulah biasa gitu nya. Berkesan seperti biasa lah meskipun ada sieun-sieun oge Ada wajar lah meureun di perjalanan kurang jauh gitunya urangna meureun kurang bismillah atau kumaha meureunnya mangnya matak mun di jalan barudak di jang penutupan safety kudu sebelum berangkat berdoa harus ya karena kita itu apa ya bukan bersatu sih berdampingan dengan yang seperti itu. Kita kan misalnya kita ke tempat lain harus pamit seperti ke rumah orang gitu. Pokoknya mah safety dan tatong juga baheula mah kan reman. Ayeuna mah kudu dikumplitan rem, spakbor, spion, lampu sen, lampu kudu carahangnya karena sekarang udah modern harus mentaati peraturan yang ada sebenarnya nya sieuna kanu kitu ongko peraturan si posisi oge ongkonya posisi lah gitu
Sina kan ditilang karena eueuh senan eueuh naon Bisa jadi. sakti oge lah. Sakitu meureun ti abdi. Budak. Da ieu mah hanya bercanda untuk kata abdi pamit. Mang Apple pamit. Anjir, Mang Apple 001 Bunglon. Abdi hanya orang biasa. Pamit sekian dan terima kasih. Nah, penutupannya ieu tahu bulat. Mantap, gurih. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share-nya. Good. Sampai jumpa di video selanjutnya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Part 2.